Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pamirsa, tepang dangu deui sareng simkuring Kevin Uday alias Sangkus. Dina dongeng Sunda, teraskeun deui dongeng Sunda anu janten judul Ngalakutu bagian ka-14. Mugi ieu dongeng teh janten panghibur kana kalbu oge pangbeberapa kana mana. Ya pamirsa, supados teu lami teuing kana waktos tong seueur deui cumarita hayu urang dangukeun sasarengan. Kumaha jujutan caritana ngeunaan Ngalakutu bagian ka-14 dinten ayeuna. Yu Cemon. Saperti biasa isuk keneh lamun tas nincak asup kana poe Minggu. Nyititin geus aya di buruan imah mah. Ngalakukeun naon anu geus dipancenkeun ku ninina Matarsih jauh-jauh saacana ti anu ayeuna keur dilakonan kumaha. Nyijitin keur sasapu di buruan teu dibaturan mehna ukur sorangan. Si Wudi singkus masih kene sare kusabab waktu masih kene jam genep isuk-isuk kene. Ti mimiti tungtung juru pagar katuhu nawekeun ka tungtung juru pagar kenca anu ngeurelingan buruan imah manehna disapukeun ku Nyititin. Mai rajin eta mah bersih bikin kanu leuletikana oge disapukeun ku Nyititin teh. Teu poho golodog oge disapukeun oge. Kan rada hati-hati pas bagian golodog mah. Kusabab sok aya ti ucing nu nyayang dihandapkeun golodogna. Sabot keur kitu Tegung Sila jebul ninina kaluar tina panto jamban nu aya di pipir kenca imahna. Bari ngangais ember si raksukana anu tadi tas diseuseuh diais kusabab gagangna pites dicook ku si engkus harita basah keur hareureuy jeung si Udi pas keur mandi. Ya cecing pangmoekeun mak teu nepi ieu pancangan mun ukul tilu ieu teu loba ieu tah jeung ieuna capitanna aya. Cek Matarsih tuluy diacakeun ember teh anu si raksukan manehna dihandapkeun tali sasampayan. Nya mak ieu pamang kela sakedapnya Cek Nyititin nembal bari teu ngalieu ka anu jadi ninina. nya atuh nya ini kajelah heulana aduh ieu teh ngeunaheun rada nyeri huntu ieu teh aduh. Saur Matarsih langsung tuluy ngaleos deui asup ka pawon liwat panto pipir. Sanggeus disapukeun beres tuluy si runtah lagi diasupkeun kana keresek digantungkeun di tempat sok di bawaan ku tukang runtah. Antuk nama Nyititin teh moekeun rasukan hinina. Tapi nu matak ngahanjakakeun teh Nyititin teu apa meh teh. Pohoeun cigana teh. Eta popoean teh dipoekeun ku leungeun anu masih kene kotor ulut ngedukan runtah. Bari angger hahariringan lagu Dragon Force Nyititin teh moekeun eta BH cangcut jeung samping anu jadi ninina. Sanggeus beres dipoekeun tuluy Nyititin teh neudeun eta teh ember teh di buruan dibalikeun kituna teh meh garing ember teh. Kumaha leungeun heula Nyititin teh asup ka jamban. Tegung Sila manehna asup deui ka jero imah liwat panto pawon. Kasampakeun nu jadi indungna Citok keur karek ngahurungkeun hau keur niupan hau make songsong. ingat mak
Nambah ngawurungkeun hawa dengan mak. Sugan teh tos tadi. Heh. Cek Nyetitin nanya kalau jadi indung. Ya heueuh atuh. Atak lamun anu geus dihurungkeun tadi mah dihurungkeun karek dihurungkeun ayeuna istilah aing teh kumaha. Ya, tuh geura nyatu sia. Lapar can. Cek itu bari tutunjuk kana arah bobokono si sangu. Nita budakna Nyetitin notas beres barang gawe geura dahar. Nyama cek Nyetitin bari tuluy mainna nyamperkeun kana piring. Gep piring teh coklat. Geus kitu kalacat main teh maek kana palupuh pawon. Matar sih anu keur diuk dina golodok pawon manehna leungeun kencana bari nanggeuy pipieun anu karasa nyanyaudan dari wuntu pok milu nyarita. Ceceng kumaha geus dipoekeun acan laksukan emak. Cek Matar sih nanyakeun ngeunaan susukeun tadi anu dititahkeun ka Nyetitin. Parantos emak tadi atos dipoekeun ku Titin. Cek Nyetitin kitu na teh bari teu ngalieu kana jadi ninina. Mehna keur ngaduk sangu tuluy nakot mulu asin anu tinggal dua deui jeung sambal doa. Bari keur kitu na teh Nyetitin nanya kana jadi indungna. Mah ieu teh nganu hulu babatok asin hunggul ieu teh mah. Meni taya deui kitu. Cek Nyetitin nanya ka Cito. Eueuh deui mata kitu oge. Si lain teh nyaho indung teh keur rada rudet ieu teh. Bebeunangan ngajual sampe sapi kamari. Tek Cito rada curhat kitu na. Nya atuh. Nyetitin ngadenge indungna kos kitu nanggeus. Manehna teu loba ngomong deui, tuluy mehna. Camonya sangu jeung babatok asin teh dahar ku Nyetitin. Meni nikmat daharna teh. Tah, Kang Po nya engke mon geus jam kira-kira jam 1:30 atau jam 1-an pangdaitkeun nya. Isi hujan ya, kalau usum hujan ya teh ya. Miji di sana sok jam sakituan sok hujan teh. Cek Matar sih ngomata-mata anu jadi incuna bari mencrong ka incuna nu keur barang hakam. Mohon mak engke weh pami helap mak pangemutankeun atuh nya Tarsi. Nah, Tarsi teh bade ayeuna teh tos tuang teh bade ieu kerjakeun PR di sakola mak. Tarsi Titin cek Nyetitin salah nyabut mah teh. Tarsi kanya nya saya panca. Mak tuh hilap heureuy. Cek Nyetitin nyarengeh deui kana jadi nini. Ai Matar sih teu bisa kumaha deui da kusabab karasana nyaudan buntu teh. Pok Matar sih ngomong deui ka Nyetitin. Kena angke beres nyatu manya pangmajikeun osagi atuh nya. Ieu nyeri hunduk ieu aduh. Jajajudan nya aduh. Cek Matar sih begitu puguh beungeut teh. Beuki paeud samurada Cirambay panon nu kencana. Mohon mak. Cek Nyetitin saeutik nempalna. Singkat carita Nyetitin teh geus beres barang dahar. Piring anu tadina eusina sangu jeung babatok asin teh jeung sambal goang teh geus beak. Geus kitu
manehna teh namprak minta duitna ka Matarsi. Mak mana anu tadi mi orang meser osagi panan mana icisna cek nyetitin nagih duitna jang bali osagi ka warung. Ya tah duitna ku siwel Matarsi teh nyokot duit tina pesak behalna make leungeun katuhuna diberekeun duit teh. Tah kadena aya pabolanganna keneh bisi selain hayang jajan mah sok tah paramain we hiji tong loba-loba teh nya cek Matarsi dari tanah kitu nyetitin karung lepok main teh nanya mah meni hiji teuing lain budak leutik atuh mah hiji mah ukur salawe tong salawe teuing atuh mah 100 atuh 4 siki per buluna cek nyetitin ada karung loba pamentak nya sia teh pada kasadut geus eta teh dipilih kitu ge ganjang-ganjung mangbalikeun osagi cek Matarsi rada gegebes. Meni nyetitin antukna manehna ngaleos ninggalkeun ninina meuli osagi. Nyetitin teu bisa kumaha deui da kusabab nu jadi ninina galak. Pohara galak. Singkat cerita jam lewat jam, waktu lewat waktu. Geleger kadenge gelap disusul ku guludu kadenge suara guludu panon poe tak kapindingan ku mega hideung tekung sila celak cerak parabas hujan meni gede nyititin anu harita wayahna tadi isuk teh erek ngarojakeun PR manehna ngadon kasarean sarua Matarsi ge kasarean di tengah imah na kursi kusabab teu kuat ku jejedudana nyeri puntuna ai ceuitok sarua di gegelehean di kamar sanggeus beres di pawon kasarean oge citek nembekeun ka pohoana eta mah popoeana anu dipoekeun ku si titin rak sukana Matarsi kahujanan jadi kahujankeun baraseuh. Singkat carita geus liwati sajam Matarsi lilir nyelak cileuk tuluy ngerawan ka nyetitin Titin cek Matarsi ngagerawan kana jadi incuna nyetitin asana mah teu udah teu kalilirkeun ku sana Matarsi tuluy manehna teh lila-lila jadi lilir beunta ngadenge suara nini ngagerawan kuat eta mah nyetitin sato tuluy nangtung sagede berebat nyampereun kana jadi nina aya naon emak meni gura-gura ka titin wae cek nyetitin reuas beungeut teh bari rada ngahegan ai seuseun pomeun mah kumaha geus jadi cancan cek Matarsi nyarita kaos kitu nanya gebeg adenge Matarsi ngomong kaos kitu si titin asa petar gelap eta mah tuncat main teh langsung guat-guat atau pantong hareup teh dibuka blak tingali seseueun ini nah kahujanan basuh cibruk ku hujan nyetitin kuat main teh curut turun pari gajeleng teu make esna tuluy dicokotan rasukan ini teh geus kitu mainna lewat pantau tukang atau pipir si baju raksukan ini teh diasupkeun kana ember basuh
kana ember udah baraseu tuluy nyetitin teh make sendal kumaha suku ka jambar tos kitu mainna baik deui hilap mah teu kajait cek nyetitin mah teh reuwas beungeutna sepa eta mah bener ngadenge nyetitin nembak kawas gitu kawas kucing manggih musuh langsung budal eta mah harita keneh matar si ambek nyarekan ka nyetitin balakok sia mah balaka sadot pisan nah coba beuti antepkeun keun kasalian wae nya yeuh lamun nyanyi ngomong-ngomong teh kudu jengekeun sia teh dasar balakok sia mah titin punna teh sia teh mikir atuh jadi budak teh yeuh mun teu ka maneh kasaha deui nin teh rek minta tolong. Pemirsa saeb ningan dongengna cak urang teu ngeunaan ngalakuat tuh bagian ke-14 dinten ayeuna insyaallah ke urang paterang deui sareng simkuring Kevin Budaya alias Angkus nu panggantengna sa Zimbabwe wah biasa wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman